malam dalam keadaan sangat genting gelap. Jadi kalau Nabi dilahirkan mah cuaca teh keur bener-bener poek mongkang butarakin keur poek bener-bener poek. Di malam itu tiba-tiba ketika lahir Rasul tiba-tiba gebrai caang pohara caangna tepikeun ka caangna eta tina cahaya Rasul teh tepikeun ka tembus ka negara Romawi sareng negara Syam. Bahkan pada waktu itu tepikeun ka masyarakat Arab, masyarakat Mekah budal kabeh keluar. Bahasana ieu kiamat, kiamat, kiamat jadi, kiamat jadi. Sebab ieu matahan can waktu Nabi jeung geus bijil. Eueuh teu kaluar, kaget kabeh kaluar. Bahasana kiamat, matahari can waktu Nabi jeung geus bijil. Pada waktu hari tak aya hiji budak leutik anu umuran 10 tahun oge ilu kaluar gegerebegan disusul ku eta budak leutik ka tepikeun ka panto imam Nabi begitu dibuka ningali hiji orok anu kerenang gak kaluhur mastakan ningali kaluhur pandangan nangana ada kaluhur bari ngucapkeun Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila ngajungkel eta budak anu umur 10 tahun karena ku teu kuat ningali cahaya Kangjeng Rasul kasyamsi tajri bi wajhihi. Jadi seolah-olah katinggalin aku eta murang kali anu 10 tahun teh seperti matahari yang sedang berjalan di wajah Rasulullah. Saha eta murang kali anu umur usia 10 tahun teh Abu Hurairah. Jadi Abu Hurairah ke Kangjeng Rasul dilahirkeun yuswana 10 tahun. Bahkan anu ngontrok di bumi na kaluar nyusul cahaya ka bumi Rasul teh Abu Hurairah. Anu ningali Kangjeng Rasul orok renang karak mastaka Rasul ningali ka langit bari pandanganna nada. Makanya Kangjeng Rasul mah anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nur. Wa muhayyan kasyamsi minka udiun asfarat anhu lailatun gharra. Jadi pantas anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nur. Luar biasa Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul mah benten luar biasa hebat na agung na Kangjeng Rasul. Keur waktu ngandungna wae ibuna Siti Aminah dina setiap sasina ngimpen sareng para rasul. Sasi pertama ibuna ngimpen sareng kependak kadongkapan Nabi Adam alaihissalam. Dina ngandeg dina sasi kedua ngimpen kadongkapan Nabi Sis. Dina hamil sasi anu katilu ngimpen kadongkapan Nabi Nuh. Dina bulan kaopat ngimpen kadongkapan Nabi Idris. Dina anu kalima Nabi Ibrahim, dina anu kagenep Nabi Ismail, dina anu katujuh Nabi Musa, dina anu kadalapan Nabi Isa. Jadi setiap bulan teh kadongkapan mbana teh. Bahkan lahirna oke Kangjeng Rasul mah beda jeung urang. Ai urang mah kaluar dina larangan, ai Kangjeng Rasul mah teu di sesar. Kitu Kangjeng Rasul mah di sesar, makana ti jam baheula aya sesar. Itu bidana tilu Kangjeng Nabi mah. Siti Hawa, Siti Maryam sareng Siti Asia. Anu ngabidanan Kangjeng Rasul tak ketika lahir. Indungna wah di sesar. Itu lain kaluar tina kos urang. Kitu. Jadi sesar teh geus aya baheula. Wow, luar biasa. Makanya itu. Jadi annal i'tina abi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa min afdalil qurbat. Sesungguhnya nyana urang ayeuna bener-bener ngenyak menyambut memperingati kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk bagian daripada ibadah yang mulia. Wa min dzalika yahsul bi ta'amit ta'am. Yang pertama, bisa hasil maulid Nabi, memperingati maulid Nabi satu dengan memberikan makanan kepada orang lain. Artinya bahwa hayo sok aing urang ilu, namun aya muludan di musala ilu lah minimal merek kopi-kopi mah. Itu. Merek kadaharan saeutik mah. Pancaunya, sepancau. Itu. Yang kedua biqiraatul Quran, bulan mulut deder ngaji Quran. Itu anu tara, itu ngalpe mati terus buka eta mah. Itu hasil dengan ngaji Quran maulid Nabi. Mukatilu biqiraatil berjanji dengan membaca berjanji dengan mengalantunkan sholawat. Nu kaopatna biqiraati burdah atau biqiraati tiba sama saja. Itu bisa hasil maulid Nabi.
Bahkan ada sapali hadis nyebutkeun man azzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumil qiyamah. Barang siapa yang telah mengagungkan kelahiranku maka aku akan memberikan syafaat. Rasul sahabat pernah bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, apakah umatmu akan mendapatkan syafaat semuanya? Rasul menjawab tidak. Jadi ulah kepedean saudara panggilan sekalian. Sebab sahabat pernah ditanya Rasul, apakah umatmu semuanya akan mendapatkan syafaat? Rasul menjawab tidak. Kemudian siapa saja yang akan mendapatkan syafaat? Rasulullah, ada 2 golongan yang akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Sah anu kahiji, aqimus shalah, orang yang selalu melaksanakan sholat, orang yang selalu mendirikan sholat. Pan ayeuna kieu. Sholat mah kan merupakan fondamen. Anu beda kewajiban sholat dengan kewajiban yang lain. So, kadang lebih nganggap enteng sholat daripada yang lain. Dan hukum sholat berat. Gitu. Kumaha? Kieu ayeuna. Lamun jelema henteu kewajiban rukun Islam anu 5 di antara hiji sholat, duka 2 zakat. Lamun jelema teu zakat pasti tetap disebut Islam. Lamun jelema teu munggah haji Islam. Lamun teu puasa Islam. Kunaon? Sebab lamun jelema teu zakat manehna kali-kali tahun hareup kumanehna dibayar zakat gantian, bebas sudah. Kewajiban artinya dosa zakat gugur. Teu puasa kemudian dilaksanakan puasa di kodo, dilaksanakan tahun hareupna di kodo, bebas sudah gugur. Artinya dosa puasa. Teu munggah haji, geus mampu teu munggah haji. Ketika dia sudah mampu berangkat haji, gugur dosa munggah haji. Tapi lamun salat teu salat. Makanya teu zakat di hadapan Allah Islam, teu puasa di hadapan Allah Islam, teu munggah haji tapi lamun geus teu salat kafir di hadapan Allah. Itu yang lebih berbahaya. Gitu. Makanya kata salat masuk kalau lebih dientengkeun. Makanya cek Rasul dina hadis kudsina Allah sing sajalma anu geus ngentengkeun kana salat, ngagampangkeun sepelekeun kana salat, maka bakal ngagampangkeun dinepelekeun kana urusan anu sejenna. Jadi salat geus luar biasa. Geus eueuh hese. Heueuh pancenah lamun teu salat urang di kodok, memang aya bab kodok eueuh. Eueuh bab kodok sebenarnya. Aya hukum kodok sote karena memang Rasul pernah ninggalkeun salat 2 kali, 1 dalam keadaan darurat. Ujur syar'i, yang pertama Rasul kacapean jeung pasukan gorila berangkat dengan perjalanan yang jauh, ketiduran kesiangan, salat subuh dilaksanakan oleh Rasul kodok. Yang kedua Rasul sholat zuhur ketika campur perang, pabelit perang dilewat Rasul ketika sholat asar. Rasul melaksanakan kodok. Kalau berbicara babnya tidak ada bab kodok. Lamun rek jelema geus peureuh sebutkeun eueuh sia hukum sholat kodok mah teu salah teh jelema. Sebab pang berat-beratna jelema geus ninggalkeun sholat. Sawaktu tinggalkeun sholat 500 tahun di akhirat. Makanya 1000 sapoe di akhirat sarujing 1000 tahun di dunia bandingan di dunia. Kan nomor kahiji jelema anu bakal menang syafaat ti Rasulullah, jelema anu tarang pernah ninggalkeun salatnya mendirikan salat. Kemudian hukumna jelema anu ngenteng-ngenteng kana salat teh bakal menang 10 siksaan ku Allah dibere. 5 di dunia, 5 di akhirat. Lima di dunia, hanya bekeun 5 di jero kubur. Oh hara ai salat mah. Gitu. Aja lamun hayang barokah salat. Kan ku Allah mesti diundang, hayya 'alas shalah. Gerak ka dieu sia. Ku rek dibere ka hayang mah cukup. Hayya 'alal falah, gerak ka dieu hayang kebahagiaan mah. Pan urang mah lain kadang-kadang hayya 'alas shalah. Allah, heula ieu keur ngopi. Sama jeung masak gitu urang mah. Betul. Digero ku Allah eta teh urang mah geus hara. Tapi lamun cek udet ya. Wah kan dieu babe kres ge ngorecak. Beda. Lu kudu kene udah jeung Allah cek bae otong. Allah. Oha. Iya. Mulai tahu aku segitu. Urang mah aku yang pagawean kabeh. Padahal cek Allah rek dibere ku Allah. Hayangna dibere ku Allah. Tapi urang mah kadang-kadang nyantai we ka Allah teh. Kitu wara. Aduh, subhanallah. Di mata urang gitu. Artinya di mata hati urang bahwa Allah itu seperti apa gitu. Anu kadang-kadang
Allahu Akbar, maha besar teh kitu leungit. Aju ulah keur ngadegajan keur salat mah we urang mah ketika ngucapkeun takbir Allahu Akbar. Weh perasaan bahwa dina hati urang teh bahwa hanya Allah yang maha besar. Ongkos daharara itu kan sebuah ucapan yang biasa sepele biasa bae. Gitu, ari kumaha nyarep neta salat. Pantes lamun aya jelema, kumaha eta jelema ongkos salat tapi duraka we jeung maksiat. Sia ngucapkeun takbir gitu, ceureuh kitu bener. Rek kumaha nepi eta salat. Ya Allah, ya Karim. Gali eta salat luar biasa. Filosofina luar biasa. Tina ajan we filosofina yang diawali dengan kalimat yang membesarkan Allah. Yang kedua kemudian diikuti dengan tauhid. Dengan kalimat tauhid, kesaksian tauhid. Kemudian diikuti dengan sosial, kalimat-kalimat yang berisikan kepada kehidupan sosial dan diakhiri lagi dengan takbir, dengan semua tidak terlepas daripada kebesaran Allah. Wah, sok geuge. Padahal ku Rasulullah diajarkeun, hayang naik pangkat sia salat cek Rasul tahajud dengan penting ulah tinggalkeun. Bahkan jelema anu tukang jinah pun sekalian ketika dia selalu artinya untuk bertobat selalu mendawamkan tahajud Allah akan hapus semua dosa. Tahajud. Aju ku Rasul boga pangabutuh sia salat. Bingung tentang menentukan salat. Rasul selalu mengajarkan sholat dengan makanya Al-Quran Nabi garis bawahi wasta'inu bis-sabri was-sholat. Liur datangna ka tukang jampe siapa? Lah, pamali. Parah tukang jarum. Hebatan Al-Quran. Gitu. Ada hebatan tukang jampe jeung Nabi. Urang malah cikene kan dinya eleh. Gitu. Anu ku Nabi diajarkeun urang mah teu percaya pas seolah-olah sanget embung tapi ka tukang jampe itu ka karhun geus pohara urang percaya itu sebuah kelemahan. Jadi hiji jelema anu bakal menang syafaat Rasul teh jelema anu selalu mendirikan salat aqimus shalah. Karena orang yang mendirikan salat pasti melaksanakan salat, belum tentu orang yang melaksanakan salat mendirikan salat. Itu catatannya, Pak. Setiap orang yang mendirikan salat sudah pasti dia melaksanakan sholat. Belum tentu orang yang melaksanakan sholat dia mendirikan sholat. Nukumai mendirikan sholat yaitu nahabi hukukiha. Dia melaksanakan sholat sesuai dengan hak-haknya sholat. Di antaranya cek bahasa sudah mah cawet pongkel. Cawet pong intizorus sholat. Sebelum datang waktu dia sudah siap-siap, sudah melaksanakan wudu. Itu termasuk aqimus sholat. Bagaimana dengan kekhusyuan sholat? Itu ruh di dalam sholat. Jadi ketika kita sholat tidak khusyuk berarti sholat kita tidak ada ruhnya. Jerawat saya kaji siapa? Ayo ayo. Pasti tambor. Iya, saya Kesumur bor. Aduh, iya saya udah tahu ilai kajian anak. Aduh. Ayo, kata sholat. Bagaimana kita bisa mengimplementasikan sholat di dalam kehidupan? Sementara kita dalam pelaksanaan sholat saja tidak sempurna. Sayyidina Umar bin Khattab pernah ketika datang waktu sholat begitu kalau gedeg banget wajahnya merah bener. Tapi kan sahabat tanya, wahai Amirul Mukminin, kenapa kau pucat? Kenapa kau ketakutan? Kenapa kau begitu merah wajahmu? Bukankah ini kita mau melaksanakan sholat? Cek si Umar bin Khattab, sia penyawanan lawan rek harapan saha sia. Sampai segitunya Sayyidina Umar bin Khattab ketika harapan Allah teh terus pucat di gula. Makanya pantas lamun iblisnya kalangkang Sayyidina Umar bin Khattab geus ngaprit ka lupa saprok. Ai urang diome ku iblis. Izin gantungan saya jadi kekepan ku iblis ya Allah. Sayyidina Umar bin Khattab menyelek kalangkangna geus papret prot. Utah uber sieun. Ngomong sama. Wah, ayo urang ya Allah. Dijin gantungan kunci. Iya, dijeroy bagi jeung iblis bae ka poena. Gitu, eslan iblis, da anjeun iblis, molor jeung iblis, modal jeung iblis urang mah. Masyaallah kana-kana jeung iblis. Numpak. Kangjeng Rasul lamun salat, mun ko salat nang dina ngagola, ada yang ngagola.
apapun tengah jeung kusieun jeung ku era. Urang manggus dihirupan ku Allah, diurus ku Allah, diberi sehat ku Allah, dijamin segala ku Allah. Teu boga perhitungan pada urusan yang paling gede lain jeung jelema jeung Allah. Sia. Diperhitungkeun ku Allah. Cek tadi teh sa cek santri bahwa aya tamu ka Imam Syafi'i disuguhan naon karek-karek balik diperhitungkeun ku Allah gitu jelema sarua diperhitungkeun. Allahu Akbar. Ya timimiti meletek tidak cai itu tidak cai kemudian jadi benih tebikan daging tebikan dicolian di irungan di mataan dieujeun beuteung diusikeun diberenan disadiakeun eusi beuteungna sagalana tepikeun ka terus fasilitas dunia kabeh dibere ku Allah titah salat doang sebelum puasa jangan titah bikin amal hade doang sakitu pamintan Allah mah lain jeung Allah da jeung dirina urang keneh makana urusan anu jeung paling gede urusan jeung Allah leutik jeung mah dihitung eta ku Allah kabeh. Lakot ahsoinahu fi imamim mungkin moal anu katinggalin kitu moal saeutik oge mata-matana kitu loba kitu terus CCTV na pori-pori kabeh dina saluruh awak urang itu CCTV No. kitu itu siapa yang pori-pori wa Black box. atuh lah salah kitu Rekaman. hikmat kiper kana CCTV apa CCTV Allah panyantai we encan rokib atid kiloman katibin pikireun urang itu encan datang malaikat malakal maut peuh dari pana kos kumaha boe eta malaikat malakal maut begitu asup ka jero kubur encan ditanya pokona mah ngeri kehidupan ini sebetulnya ngeri kehidupan ini jangan ade bebas we ka kulon ka kaler ka kidul ngopi sigawagak teu inget siapa bukan beneran urusan ngeuna itu balik ka imam kadang-kadang ku pamajikan we sedang deg-deg kurang masih komo engke pintu rek balik di dunia ngahareupan malaikat malakal maut kos kumaha seremna anu cenah dina kitab dicaritakeun malaikat malakal maut nanti mimiti dijieun tepi ka ayeuna tepi ka angke can pernah seuri molotot malakal maut molotot mah can pernah seuri coba Aduh, Bang balik. barangan Bang balik deh lah. Banyak. asup ka jero kubur asup ka jero kubur datang malaikat mengkar nakir bari lamun ka jelema anu ka jelema bager ka jelema anu ibadah anu taat coba ka ngalawan daripada kos kumaha subhanallah CS. itu pokona proses dimimiti ayeuna maot jelema maka itu proses nariweuh we visioneun pisrameun kabeh tepi ka kiamat tepi ka mijan anu pengenakeun tinggal kembali karena diri urang eta mah ayo eta nomor kaji panjang teh cerita sakitu salat teh bukan nama itu aqimus sholata inna sholata tanha 'anil fahsya'i wa qul huya annahu wa utsuduma uhiya itu karituna aqimus sholata inna sholata tanha 'anil fahsya'i wa la dzikrullahi akbar nu kadua nu bakal menang syafaat tu Rasul jelema yang selalu menyebut-nyebut tu Rasul. Realitasnya seperti apa? Itu dengan membaca sholawat. Tetapi membaca sholawat yang ikhlas. Artinya dasarnya cinta ke Rasulullah. Bukan mengambil sebuah keuntungan untuk pribadi. Lolobana urang mah agama ge dijadikeun keuntungan untuk pribadi seolah-olah Nabi Muhammad agama seolah-olah dijadikan alat untuk artinya meraih kesenangan kesenangan pribadi. Dasarnya cinta ke Rasulullah. Kunaon eta jadi catatan bahwa orang yang selalu menyebut nama Nabi, membaca sholawat kepada Nabi, dia akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Catatannya satu bahwa ketika Allah memerintahkan sholat, Allah tidak melaksanakan sholat. Ketika Allah memerintahkan zakat, hambana Allah tidak melaksanakan zakat. Ketika Allah memerintahkan munggah haji kepada hambana, Allah tidak melaksanakan wajib. Tapi ketika Allah memerintahkan membaca sholawat, Allah yang baca sholawat ke kanjeng Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Dan beda
maca sholawatna Allah jeung urang. Lamun sholawat ti Allah ka Kangjeng Nabi rahmat. Lamun sholawat ti malaikat ka Kangjeng Nabi istighfar. Lamun sholawat ti urang doa ka Kangjeng Nabi. Pantulan kembali ke kita sebetulnya. Aju Rasul kadengeun aku nyahoan. Bahkan di salah satu kitab disebutkeun lamun urang nganyung ceuli cek kolot baheula diuk ta ceuli eta aya ngomongkeun. Padahal kudu nama eta ketika urang nganyung ceuli baca sholawat. Kunaon sebabna? Tina keterangan beberapa keterangan kita disebutkan bahwa ketika telinga seseorang berdenging baik yang kiri atau yang kanan, maka sebetulnya orang itu sedang diceritakan oleh Rasul di alam malaku tentang kebaikan orang itu. Karaknya hawa. Karaknya hawa baca sholawat teh nama wa. Gitu. Jadi lamun urang ceuli eta keur dicaritakeun ku Rasulullah di alam malaku tentang kebaikan urang. Jadi perbanyak sholawat, rahasia sholawat muara. Ulah aing erek baca sholawat hayang anu, aing erek baca sholawat hayang anu, eta begeus tanggung jawab Allah, rahasia ku Allah. Allah akan beri keberkahan dari asrar sholawat. Allah akan berikan keistimewaan dari asrar sholawat dengan koma dasarna ikhlas. Anu jelema boga tujuan hayang boga kaistimewaan dari Allah dibere, koma lamun ikhlas. Ngan bedana, lamun tujuan jelema maca sholawat hayang boga kaistimewaan istidraj. Istidraj. Digeser baru karena bakal kembali karena diri akibat yang tidak baik eta ngaran istidraj. Tapi lamun dasarna urang cinta ka Rasulullah, Allah akan beri keistimewaan sholawat. Cuman keistimewaan sholawat yang paling istimewa adalah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang syafaat naon syafaat? Betul kan? Syafaat itu nota bene C. Sholawat syafaat itu rekomendasi atau pembelaan. Makanya cek Rasul wa ana mustasfi'uhum idza hubisu, gitu kan. Jadi kami akan membela ketika mereka tertahan, terbelenggu, gitu, tersandra. Rasul lamun urang sering baca sholawat sering nyambung. Jadi lamun ayeuna wa otong ngomongkeun kabogokna unggal we ni omongkeun eta nyambung pasti ka ditu. Ayeuna wa otong bogoh ka hiji awewe umpamana Hindun atau Sarkila. Hayu kowe du omong-omong kedeung Sarkila kedeung sar. Nepi Sarkila oge. Katena dedereg-degan ingetin bae ka wa otong. Lamun urang terus ngomongkeun Rasul dengan baca sholawat Rasul. Atuh nepi Rasul ge sareng ikeun ka urang. Nyambung sebenarnya mah gitu. Jadi urang hayang dipeka cinta ku Rasul, hayang dipeka ku Rasul, sholawat ulah geureun eureun. Terkumaha bae. Enteng diucapkeunana ibadah, tapi bakal dipeka cinta ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dua Rasul menyebutkan bahwa yang akan mendapatkan syafaat dari Rasul hanya dua. Satu orang yang mendirikan sholat, yang kedua orang yang selalu menyebut nama Rasul. Ya realitasnya itu dengan membaca sholat. Tapi dasarnya cinta ke Rasulullah. Pertama mah teu karasa cinta, tapi kayak di mana kan kieu. Jadi kullu sulama shadaqatu. Setiap sandi sedekah, artinya bahwa setiap apa yang kita baca, maka itu akan mengisi sandi-sandi yang ada di badan kita. Urang maca sholawat moal poe eta sendi urang kaeusian. Lamun geus kaeusian sendi ku sholawat, pasti dirinya urang timbul rasa cinta, rasa hayang rindu kepada Rasul. Pokan luasa ketika sandi-sandi kita sudah terisi. Itu mudah-mudahan ditakdirkan oleh Allah itu termasuk golongan orang yang akan mendapat syafaat Rasulullah SAW. Itu mudah-mudahan satu catatannya bahwa mudah-mudahan kita dikuatkan iman, dicintakan iman hati orang karena ingin selalu mendirikan sholat. Yang kedua, cintakan hati orang, itu artinya dikukuhkan hati orang, itu termasuk golongan orang yang mahabbah kepada Rasulullah SAW. Dupina musak itu ala kadar, gitu ya. Orang maafin deh, itu mah. Siap. Cukup dipilih lawa. Ya, ulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemana ya? Doa. Sudah berani. Baik. Doa. Bajoko. Doa. Bah doa lu. Pawen.